tukang parkir minum Coca-Cola, yang hadir dapat pahala. Tukang parkir minum kopi, tapi sayang kopi na eueuh. Ngerokok. Susu bahaya sih. Itu menang balik ngerokok. Atuh menang sih tengenang. Susu. Oke. Oh gitu. Bapak Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Kecekan gue begitu. Rokok kalau dibudak tadi. Sekali dijawab dalam lagunya. Jawab soal salam anu kompak, hempak, serempak, jangan lupa pakai sem. Semangat. Semangat. Kompak, hempak, serempak, jangan lupa pakai sem. Semangat. Sekali dijawab salam pula anu paling kenceng kumpula didoakeun supaya loba duitna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nu paling kenceng eta teu gablek duit. Ajiri. Naon gitu. Mesin cuci naon. Ngaprank. Cuman bersama orang udah belajar aja. Ada ungkapan yang mengatakan katanya iya, jadi duit bukan segalanya. Betul. Betul tidak? Eksis. Emang bukan. Tapi kenyataannya segalanya pakai duit. Oh iya nya. Betul. Itu namanya sorangan. Paling ditolak. Mau beli beras pakai 38. mau beli gas pakai, bayar listrik gen make, mendeka mulu dan make baju teteh, duit make baju itu dan mainan lepas deh. Tapi ele wifi. Oh iya, make baju. Bising kan sinyal eksis geus temen di Jaya. Alhamdulillah. Tri bagus. Oh, Tri. Mudah-mudahan hari dia panjang umurna, Oh kayak gitu. loba rezekina. Alhamdulillah. Ahmad. Alhamdulillahi wa kafa. Ika saya kenal. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wa tuqa wal wafa. Amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma nursilul mursalina illa mubashshirina wa mundzirin. Al-ayah. Wa qala Syekhul Barjandi fi kitabih. Tapi ya Habib Abtadi'ul imla bismillahil aliyan. Itu kan KBG itu harus nama keur ngamal kan. Iya. Kamari ben merek. Mustadil faidal barakati ala ma ana lahu wa aulad. Ya Nabi salam, ya Rasul, ya Habib, salawat. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Kamar diimpus. Kalau udah bebunya, di suaranya tinggal sesa. 10 juta. Di kawan, sundut kawan. Iya, Di panggung kau 40 hiji. Penting ya. Asupnya jadi kan lainnya apa jamaah ge para ieu jamaah mau jadi Anu ngundang aya 50 hiji, berarti nyesa 10 deui. kan pasang badan begitu. Suaranya itu oh, itu meninggal. Tirit. Son meuli deui
Geus teu kabeuli. Hadratil Mukarram wal Muhtaram, pemirsa Al Mukarram Pahalon bari. Al Ustad Haji Bahrudin, Al Ustad Samsudin, Ustad Umar Arsadi, Ustad Nur Hasan, Ustad Haji Nurta, Rame di Jambu ya. Abah Kiai Haji Sanusi, Ustad Osin, Ustad Mudiar, Johani. Ustad Haji Juki, Ustad Icang, Ustad Solihin, Johani mah deket. bil khusus Emang iya. kapimpinan pondok pesantren Johani mah jeung Andor. Kurang doakeun mudah-mudahan dipanjangkeun umurna, diluaskeun rezekina, dihasilkeun cita-citana, rumah tanggana sakinah mawaddah warahmah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. keluarga Bikang mah. Bu, Keluarga Bikang. Ibu, Bu. Eta ge PNS sarua. Jadi tilu-tiluna PNS kabeh. Aya jalema anu dibere warisan sawah ayo, dibere warisan kontrakan ayo, mobil ayo, motor, hutang ayo hutang. Aya bapana gede hutang, pae. Anakna nu katempuhan bayaran. Sunda urang Aya, arti. aya. Ini mah bebas ya, Sunda bisa. Tapi ada satu golongan Bang karena yang diberikan warisan oleh para Sunda kan bisa. nabi. Tadi saya ngomong Al ulama warasatul anbiya. Ulama eta pewaris para nabi. Pohara ilmu nabi diwariskeun ka TKW bisa. ulama. Euy. Makana ulah aneh. Urang mah nu lain ustad ieu, laleutik kada. Urang mah nu lain ustad, amun ngariung sok dibere rokona ge sabatang. Eta ge jarum coklat, betul. Kiai mah ustad 2 bungkus. Sampurna mil, betul. Betul. Di dia biasa itu kasih. Ya tingkah YouTube ya buat kerajaan. Biasa enggak? Live stream. Biasa. Masuk live streaming. Terus bagi berkat ceritana. Kurang mah nu lain ustad paling dibere besek plastikna hideung, betul. Ustad mah dibere naon tah? Habib dah lain. Panci plastikna. Ih jawan tukang bungkus berkat mah. Luar biasa, pohara. Karyawan aya karyawan. Karyawan boga ATM-nya. Betulnya. Ustad ge boga ATM. ATM artos dinu maot. Oke coba. Ustad ge boga ATM. Kurang lain tengah. ATM. Ajin lah. Pegawai negeri aya pegawai negeri. Aya pegawai negeri. Tengah kadang-kadang. Pegawai negeri boga gaji 13 bener. Ayo aya pegawai negeri. Ayanya. Aya di besok gaji 13. Ustad mah lebih pohara. Aya gaji ke-7 aya nuju poe. Aya gaji ke-40 aya 40 po. Gaji 100 aya we. Aya 100 pohara ustad mah. Ya. Makanya orang kudu ngahormat ka para ustad, kudu ngamuliakeun ka para ustad karena para ustad geus dimuliakeun ku Gusti. Sakit tengah tanya. Kira-kira rugi ente ngamuliakeun ustad? Pinggir. Ente rugi. Dengekeun. Paling kan ngopek ya dari tas. Man nadoro ilal alimi nadrotan papariha biha khalaqallahu min tilka nadratin malakan yastaghfiru lahu ila yaumil kiamati. Hei, urang pangarangan ya. Lama kan di mana pinggir. Man nadoro ilal alimi saha jalma anu deuleu ka para ulama nadrotan sapania liat doang. Kicipan doang mah. Papariha biha bari haran bari resep ka ustad. Khalaqallahu min tilka nadratin malakan, maka seketika itu Allah ngadamel hiji malaikat yastaghfiru lahu ila yaumil kiamati. Eta malaikat pamentakeun hampura pikeun urang ila yaumil kiamati sampai poe kiamat. Pohara teh
ada. Warat teh. Untuk keluar dia. Warat teh. Jadi. Misal aya aran Mang Udin aya Mang Udin aya. Ya. Mang Udin neuleutak guru urang Ustad Ahmad aing resep ka Ustad Ahmad cenah. Jelema teh lok loba laga aing lewat ka hareup imahna ge meunang. Eta urang resep ka Ustad Ahmad menurut hadis eta seketika Allah ngadamel hiji malaikat. Ikfirli Udin, ikfirli Udin, ikfirli Udin, ikfirli Udin, ikfirli Udin, sampai sampai kiamat ngisi-ngisi aja ta malaikat. Eta malaikat telok ngisi, mah malaikat ngisi. Telok aya WC malaikat telok aya. Tah, maka ketika kita menghormati ulama, untung bagi kita, yaitu Allah menjadikan satu malaikat untuk memohonkan ampun kepada kita semua sampai hari kiamat. Amin ya Allah ya Rabbal ya Rabbal. Selanjutnya yang saya hormati bapak-bapak, bapak, cager, cager pak. Gimana ngabelan we? Cek bapak-bapak suwe aing penting ieu cenah ge sampai penting ieu. Gimana emang gina? Gimana dia? Di Perum. Aturan main mancing ieu penting ieu. Ayo sok mancing aya. Aya. Ayo wah. Hayang dibere doa na mancing hayang. Pokoknya aya tadi. Tengek doa mancing ya ya. Pok-pok jali pok. Pok-pok jali pok gede cilik pada nyaplok. Pok-pok jali pok gede cilik pada nyaplok. Sing nang kana sing nang kene merana merenek pada nyaplok. Caplok. Anu percaya belon. Lain pula bisa dicatat dong ku malaikat. Gara-gara sia cenah Ustaz Unyil ceramah di Pangarangan, Mang Udin sampai kuari ngawirina eta bae. Karunya kula maka bapak-bapak sok dicari kanan baik ku pamajikanna. Betul? Masya Allah kamu amun dek lebaran. Amun dek lebaran pohara pamajikan nyari kanan salaki. Jadi tanah salaki ngabuka kulkas, di kulkas isina aya bikola. Pamikir mah hayang minum tas buka. Karena diputer doang tutupna aya pamajikanna datang. Cek pamajikanna. Cek salaki teh kunaon tah? Dasar salaki sieun ka pamajikan. Oh, gue satu cenah. Barang gitu ka dapur. Aya calobong gak getas. Pamikir mah hayang gak getas geunang meureun tos ngarokok. Gitu kan ya. Dibuka eta calobong gak getas, dituturkeun di bae ku pamajikanna. Kunaon tah? Tuh, sabar tuh salaki. Barang gitu merah pohon ada duit 50.000 di kantong. Isuk-isuk susu ku pamajikan, cek pamajikan kakak aya duit 50.000. Jang gulanya balas dendam manehna. Kunaon tah? Dasar awel, embung eleh awewe mah. Puting-puting ceritana salakina ES jeung pamajikanna. Orang ES-nya karena kita buka underok doang. Kumaha ngomong sama pamajikanna? Allah. Karunya Aisyah lagi. Pemajikan bener-bener ngomong orang Pangarangan. Amun marah ka salaki salah salitik dong ditunjuk-tunjuk. Di lawang hareup sampai ke dapur. Geus muranda-muranda dia tetep ditunjuk-tunjuk bae. Allah. Pak, Bagasinda barisaeun. Barisaeun di dia. Pak. Cager. Jalma laki mamon ngaji teh tunggul bedon nu husuk. Ustad nerangkeun siksa neraka. Aju celak belagu pajar tak ceurik. Orang ngaca. ES.
beres ya malah lagi. Jamaah, mudah-mudahan bapak-bapak miliknya ditambah, amin Pak, rezekina ditambah, istrina soleha, soalnya naik wanin tuh nyandung masalah kayak tilu, kahiji kudu loba duitna, takarak boleh nyandung, kedua kudu loba ilmuna, guru orang tuh, nya Ustaz Ahmad loba ilmuna wajar nyandung. Amun duit terboga, ilmu terboga, aya hiji deui loba bohongna. Allah, jamaah, Ustaz sudah, bapak-bapak sudah, sekarang ibu-ibu, para wanita yang saya hormati, baik yang nona-nona yang sehat walafiat ataupun nenek-nenek yang sehat walafiat. Ayo nenek-nenek, ayo nenek-nenek, yuk ke panggurian. Ini zaman kuari mah gaul, boga grup Facebook, arana inces yang tersakiti, boga grup WA, arana Roni, rombongan nini. Eta nini ku RT dipanggil arana Maici, alhamdulillah Maici menang BLT. Cokot ke balai desanya, kumaha jawabna? Sherlock teh. Gaul ini kuari mah, masya Allah, hebat ini kuari mah. Di kula ayah, ini geus umurna 90 tahun, amun kapanggih jeung kula sok nyedoakeun hayang panjang umur bae. Di jero hate di tahun bener panjang-panjang. Jendek reunian, geus eueuh ku baturana. Ngakan lagi geus teu dok atuh daon. Tapi doa ada yang panjang umur bae. Allah Akbar. Jemaah, juga kepada ibu-ibu, Bu, mudah-mudahan sehat punya. Ibu, mudah-mudahan sehat, panjang umurna, berkah rizkina, anu boga kanyeri mudah-mudahan dilengitkeun kanyerina, anu nyeri hulu mudah-mudahan dilengitkeun. Dilengitkeun nyeri huluna. Alhamdulillah. Janda ya janda. Dinu bener ya. Janda teh macam-macam, aya jambu batu, janda muda beranak satu. Eta mah cocokna jang RT. Aya RT aya. Jang RT cocokna. Anu kadua Rani, Rangga, ini cocokna jang Ustaz Solihin namanya. Anu katilu aya deui Jahe, janda herang, cocokna jang nu ceramah teh mah. Wah, janda, ulah boga pantun ya, dengek. Teteh yang sudah janda, jangan mudah tergoda. Selfie di mana-mana, akun TikTok dihapus saja. Mending pergi mengaji, biar menjadi santri. Mantan suami menjadi iri, teteh nikah sama kiai. Aduh, minum boleh ya. Aduh, lalu sek pula. Minum susu mah cocoknya puting-puting. Jadi bener, minum susu itu cocoknya malam hari. Kurangnya yang mana cek guru TK. Ayo terpercaya mah. Pok ame-ame belalang, siang makan nasi, kalau malam minum. Ayo cek guru TK pula. Allah Akbar.
Ustadz geus dihormati, bapak-bapak geus, ibu-ibu geus, sekarang remaja. Para remaja, remaji, karyawan, karyawati, santriwan, santriwati, jomblowan, jomblowati. Ayo jomblo aya. Mana jomblo mana? Jomblo. Yang cewek mana? Yang ciwi-ciwi, yang ciwi-ciwi. Oh ini. Jilbab hitam. Ini ya, Ustadz punya pantun. Adek berjilbab hitam, bacalah Al-Quran agar hatam, menjalin cinta dalam Islam, cintaku teramat sangat dalam. Jadi cewek itu jangan kayak nanas. Tahu nanas? Manis tapi gatel. Jombloan mana jombloan? Jomblo. Woi, udah kelanang. Masya Allah. Dengar ke? Terus nyorang ditolak kencan. Waduh, sia jomblo. Hayang dibere-pelet hayang. Dengekeun. Pertama urang ngalah wudu. Entas ngalah wudu, ngalah naon bae terserah. Ya, dengekeun. Jampena. Contoh nu paling geulis di lembur ieu saha? Hah? Si Ica. Bapana saha bapana? Andi. Berarti Ica binti Andi. Oke, dengekeun. Ya. Ica binti Andi. Mangnya temen. Rasul Ceni Yusuf pasarayaku Sayyidina Ali badanku Nur Muhammad kabeh cabang bae wong sabuana pada asih karo aku apa maneh cabang bae si binti bapaan aluk tresna maring karo aku dikeresanin surat Yusuf ilu qala Yusuf li abihi ya abati ini ro'a itu ahada asyara kaukaba. Rangka itu caranya. Cek budak buri-buri kanu mau itu direkam coba. Ustadz kumaha amun teu beunang bae nyokot ai kotok. Oleskeun insyaallah diudak-udak. Tapi bawa bata. Dengan naon bata ge satrep mah jang ini mah pan ge. Allahu Akbar. Jamaah. Ustadz geus, ibu-ibu geus, bapak-bapak geus. Ieu pemuda geus sekarang bocil. Iya tuh bocil kudu disebut nyeuna heseng-hesang. Bocil yang Ustadz cintai, wih bocil. Mudah-mudahan bocil panjang umurnya. Cita-citanya tercapai. Yang pengen jadi polisi jadi polisi, yang pengen jadi kiai, yang pengen jadi pengusaha. Tapi syaratnya jangan suka main FF. Wah, siap. Sanu sok main FF saha? Main FF. ML saha ML? Iya ML. ML naon ML tong? Mobil losbak. Sehat gatongnya, kawiannya, resep. Ya, si rajin sekolahna ngaji nya. Jamaah. Jamaah. Langsung baiklah disebutkeun teh. Urang ngabukakeun bab mulut. Tadi ge atuh geus cukup ngaji mah geus panjang. Geus loba. Tapi ieu mah abdi mah nambahan bae. Pertama
nambahana cek Kangjeng Nabi innamal a'malu biniyatin wa innama likulli imri'in ma nawa al umuru bimaqasidiha. Nah, angin pastine utawi saban-saban kalakuan ikut tetep kalawan sakeniat. Begini maksudnya, ibu amun deuk ngalaksanakeun naon dinilai ku Gusti Allah pahalana berdasarkan niat. Nah, kuari pertanyaan anak, ieu ka dieu deuk nanaonan ieu? Deuk naon ka dieu? Muludan. Terus pengajian, ngaji. Tah, amun misalkan ibu niatna ngaji, cek Kangjeng Nabi manungta kola liat ta'alama ilman gufirolahu qobla ayah tua kon inta kola urang pangarang sahaja mah anu ngalangkah kedua sampean anak liat ta'alama ilman dengan ngaji gufiro wisden hampura lahu kadlesiban qobla ayah tua sancan berangkat pohara jasa sahanu niat ngaji tadi saha kita cek hadis Kangjeng Nabi gufiro lahu qobla ayat tua teh sancan berangkat dosana geus diampur. Masya Allah. Dimarni aya dimarni ayo onah yati aya dimarni untuk berangkat neangan legging kene anakna susi sia ada legging emah anu kumaha teh mah eta warna pink anu aya gambar Hello Kitty-an. Ruang nama diri tuh batu kamari di saseret berit. Tah karena ngomong dek ngaji doang. Menurut hadis eta dosana dihambur. Alhamdulillah. Pohara teh. Luar biasa ngaji mah. Nah. Ngaji teh kan macam-macam Bu. Jelema ngaji teh kelakuan macam-macam. Kahiji ngaji orang kaya, ngaji jalma kaya mah rombongan jalma kaya ya. Assalamualaikum lagi beda memang. Assalamualaikum, assalamualaikum. Disantro dia lagi. Hayang kadeuleuna nggak tah? Gelang cincinnya. Disantro kumaha. Eta ngaji rombongan orang kaya. Iya, make jilbab lagi kos kieu ya. Awe pakai jilbab meureun. Ya, anu sok kos kieu. Siti cek sia di hareudak itu. Cek aing mah hareudak ya. Aing yuk di hareudak. Hareudak cek aing mah ieu. Hayang kadeuleuna naon eta? Ngagandul tah heueuh. Eta ngaji golongan jalma kaya rombongan. Aya deui rombongan tukang kadidit. Rombongan tukang kadidit mah batur karak diuk doang, karak diuk mesti tawaran. Ieu pasmina bayarna 3 kali. Iya robani ieu mah dipake lagi ku ibu-ibu RT, ku ibu-ibu camat ieu mah. Geus dewek mah pan beungeut da beungeut stina, beungeut da koneng, cenah ge dewek mah pantes bae dewek mah. Bari ngarayu teh ya. Eta golongan tukang kadidit. Aya deui golongan tukang selfie. Ngaji can mulai selfie 17 kali. Sibuk dipotoan naon, kampe teh ngajuru dipoto. Bener tuh sih? Bener. Di Ustad Gerham we dipoto kumaneh. Dusun. Anu kaopat rombongan ini. Eta mah ciri khasna mawa balsam jeung minyak kayu putih. Diukna ge pangpojokan bari ya kelan pukur bae kieu. Saling urutan bari ngobrol teu dicuk. Allah Akbar. Tapi ulah khawatir teteh. Salat aya batalan eueuh teh. Haji aya batalna eueuh. Puasa aya batalna eueuh. Pulang saumur masantren can nyorang manggi ngaji aya batalna can nyorang. Ngaji mah deuk ngalonjor ge meunang bae pahala.
cek nu lonjor ayo untung aing nang pahala sih cek nu lonjor ge beunang bae mah pahala ngaji mah batalan tuh alhamdulillah kacirian dia sok ngaji jeung teu mah anu ngaji mah tiung lagi rapi anu tilok ngaji mah muludan doang tiung lagi ngesol woi teteh udah dadekeun Allah ya mah yuk orang buka bab maulid perhatikan teteh kurang dek nanya Kangjeng Nabi teh dilahirkeun di mana? Ah? Di kota Mekah. Oke. Sekarang begini. Kalau Mekah itu kota, pasti ada kampungnya, betul? Iya kampung lagi. Kampung Pangarengan, desa Pangarengan, kecamatan Raja, kabupaten kota Tangerang. Kotanya Tangerang, kampungnya Pangarengan. Tadi ibu jawab bahwa Nabi Muhammad lahir di kota Mekah. Aran kampung nanaon. Wah siap. Puyang siap. Ayo, ulang ngalanjutkeun kiai tadi anu pertama. Kiai pertama eta qoblang wiladah, wari ba'dal wiladah ya. Di mana? Tentunya kurang baca ya. Wa kana mauliduhu sallallahu alaihi wasallam. Sallu alaihi ibu sarwiti. Kalau baca rawi pendeta. Eta terusan abtadiul iblah. Ngaji 17 tahun mulu dan teh kos itu gitu aja. Eta jeung ngajina seragam bae. Senin seragamnya burung, Selasa koneng, Rebo hejo, Kemis biru, rupa-rupa seragamnya, sarakina ngek be paru-paru bayaran seragam. Aneh banget dewek mah. Bagus-bagus seragam, mindsetnya salah ibu. Laki-laki itu tidak suka seragam yang bagus, laki-laki itu sukanya engkau pakai baju. Itu percaya. Coba ibu di kamar diharap salaki pakai baju lu bagus ditubruk mual. Ulah pakai baju ditubruk mual. Itu berarti lebih sepet lebih sepet tuh pakai baju. Kita buyang-buyang mikiran baju. Tak letih guys. Kurang lanjut ke. Bil maudil ma'ruf di tempat anu mulia bil irasil makiyah di kampung Iras kota Mak. Kampung Iras kota Mak. Nah, jadi Kanjeng Nabi Muhammad menurut satu kaul disebutkan bil irasil makiyah kampung Iras kota Mak, kota Mekah. Sekarang negaranya negara apa? Itu bener sih kata jawab. Hewan tanam kepula. Arab. Arab naon? Arab teh loba. Saudi Arabia. Sekarang kita lihat sejarah Saudi Arabia. Saudi Arabia menjadi negara, jadi sebuah negara eta tahun 1932. Indonesia jadi negara 1945. Betul tuh? Indonesia dan Saudi Arabia ngan beda 13 tahun teteh. Amun Indonesia kuari 77 tahun umurnya. Saudi Arabia karak 90 tahun. Pakai otak. Pilaku Nabi Muhammad 1400 tahun dilahirkan di negara nu karak 90 tahun. Pilaku. Karaknya 90 tahun umurnya Saudi Arabia mah. Wah siapa yang palongan. Ya, anu benar Nabi Muhammad lahir
di kampung Iros kota Mekah di Jazirah Arab. Kuari jadi negara Saudi Arabia, rajana Raja Salman. Oh Salman ya, Salman. Ulama itu sombong. Eta Raja Salman, bapak kolotna Raja Salman yang bapak kolot pula sawa kolotna teh. Sekarang udah paham ya. Nabi Muhammad lahir di kampung kota Mak di Jazirah Arab. Sekarang jadi negara Saudi Arabia. Mantap. Lanjut tuh lahir. Terus bayar itu ya. Jamaah. Sekarang kita langsung ke proses kelahirannya. Jadi ini berkesinambungan. Tadi kiai urang nerangkeun qoblal wiladahna, abdi nerangkeun ba'dal wiladahna. Kuari kumaha proses kelahiranna. Nah, punten ibu-ibu amun ngalahirkeun kan pastinya, punten ya. Syukurna. Amun kula salah bejaan kula mencari orang ngajuru soalnya. Aya ibu-ibu nu arek praktekeun ka dieu mangga ayo ka dieu. Kieu ya, betulnya. Eta hulu orok aya di mana teh? Biar aku di luhur. Di hadap ya, di dieu nya. Di anu ya di dieu nya. Huluna nya. Bari orok teh meureun. Eta orok kenceng awan. Eta mah urang pangarengan. Nabi mah khariqul adat. Itu seperti orang pengarengan. Nabi mah sembarangan. Ya diceritakeun di dalam kitab Al-Barjanji. Dengekeun. Wa baraja sallallahu alaihi wasallam. Mantap. Wadian. Cicing deui bae dasar ilmu paku. Aun teu dipantek betul bos. Ya daihi alal ardi rafi'an rasahu ila sama'il aliyah. Woi orang pengarangan Nabi Muhammad mah dilahirkeun wa baraja sallallahu alaihi wasallam wadian. Wadian eta diuk rada dongkok eta wadian. Kieu tah. Ampura ya kula beusi salah. Nya, urang mah nyaritakeun di kitab ieu, lainnya nyaho dan jakeur kanjeng Nabi lahir urang teh lahir. Nah, ieu mah nyaritakeun kitab. Wadian teh kieu. Nah, diuk rada dongkok. Yadaihi alal ardi, kedua tanganna eta aya di ard menyentuh bumi. Kieu. Rafi'an ra'sahu ila sama'il aliyah, kepalanya diangkat rafi'an ra'sahu ila sama'il aliyah, ke langit yang tinggi. Jadi kita kanjeng Nabi lahir. Ini apa ilalahnya? Ini membuktikan bahwa langit bumi dengan kepala Nabi, mastakana kanjeng Nabi mah lebih mulia daripada taneuh. Makanya mastakana teu aya di taneuh. Taneuh ge mungeun isieun karena naon? Kepalanya Nabi dengan tanah lebih mulia tanah. Makanya kepalanya ditopang oleh kedua tangannya, tidak menyentuh tanah. Rafi'an ra'sahu ila sama'il aliyah, kemudian menghadap ke atas langit, diangkat rafi'an ra'sahu, diangkat kepalanya. Ini membuktikan bahwa apa? Inilah yang akan menjadi manusia yang paling mulia di langit dan di bumi. Allahumma sholli ala Muhammad. Capek pula. Minum ya. Ya ngundangnya salah ya. Ngundangnya jauh teuing. Kuduna muludan pertama, kencang kene suarana. Susu, naon bedana susu jeung kopi? Ayo, sanu nyaho. Hah? Salah. Ai kopi mah hideung kabeh. Ai susu mah congona doang hideung. Ayo ngomongkeun ieu kesekan.
Jamaah jamaah alhamdulillah makanya ngajina nuraj imang ngaji ngomongna teu boga duit Masya Allah emang jalma teu boga duit mah sensitif aya takek ngecek takek cek nun teu boga duit mah kadengena naon bokeh ya takek di balai dogang cek takek ayo salah naon ayam meong lewat sepak pak cek meong teh sensi nih ya jamaah jamaah kita lanjutkan ke proses perkembangan ya tadi proses kelahiran sekarang proses perkembangan kula nanya kira-kira urang dia amun orok umur 3 bulan bisa naon mikir aku bisa ngerokok budak sih bisa naon tenggur ya. Amun 5 bulan ogong-ogong amun 9 bulan sanang tuh anu teh lanus berinya anu lanus rencang ya Kangjeng Nabi mah khariqul adat ente doang anak-anak kurang diceritakeun Kangjeng Nabi mah faqama ala qadamaihi fi salasin wa masafi homsin wa qawiyat fitisin bifasinutkin euy orang pangarengan Kangjeng Nabi mah geus bisa nangtung waktu umur 3 bulan dan sudah bisa berjalan waktu umur 5 bulan jeung geus bisa ngomong bifasinutkin ngomong nage paseh waktu umur 9 bulan 3 bulan bisa nangtung 5 bulan bisa lem 9 bulan ngomong napas ya Nabi salam salam alaika mudah-mudahan yang di sini dijadikan wanita-wanita yang cantik dan soleha. Cantik itu harus ruang dalam, mukanya cantik hati nage kudu cantik. Karena kalau muka cantik doang mah gampang. Cantik masyaratna ayat tilu kahiji cantik dari sononya. Jadi pas dilahirkan kumana geus geulis ka budak. Geus teu dikumaha-kumahakeun geus geulis pokona. Eta cantik dari sananya. Yang kedua cantik dari dananya. Jelema nama monyong. Berhubung loba duitna didempul kanan kiri, dioperasi jadi geulis. Yang ketiga cantik dari kameranya. Kamera. Efek. Sancan di-upload diedit lah kumanehna. Makanya budak kuari amun melek moal mempan sia. Setana puyengeun jalema jeung foto beda cek setan teh nu mana jalema ieu karena kalau cantik itu kalau cantik muka doang gampang sekarang banyak skincare MS Glow 450.000 paket komplit plus anti jerawat 700.000 paket komplit plus anti jerawat plus anti plek 1 juta gampang. Aya nu lebih murah deui Wardah cleansing whitening jeung night cream ngeun 350.000
Aya deui teh Garnier. Garnier mah aya dua. Aya Garnier Sakura Glow, aya Garnier Sakura White. Amun Garnier Sakura Glow 450.000. Garnier Sakura White 550.000 hargana. Ya banget geus glowing ulah poho beung. Kadang-kadang jalma beungeut mah putih beung hideum. Aya eta sukuna amun digaroan ngebul aya. Makana amun beungeut geus glowing beli hand body white lotion Scarlett. Hati-hati mau nyawa Scarlett. Scarlett 350.000. Banget geus glowing, leungeun geus putih, kelek ladere bau. Kadang-kadang aya jalma geulis putih tapi bau kelek. Aya ulah poho Dior. Kunaon jadi dagang kecantikannya. Asok dibeli ke nasab. Santai bae nya, yang ngaji mah geus tadi. Udah loba teuing ongkek newe. Ngaji mah putih riwayat geus tadi. Sancan lahir kuari geus lahir dibahas nih. Pokoknya mah luar biasa ya. Heuy. Sokan dibelikeun ku salaki osok. Tilok, di kasihan deh lo. Eta ieu salakina. Kakak, kula belikan MS Glow. Sebenarnya duit neng 1 juta. Dijawab, kumaha salakina. Aku mencintaimu apa adanya. Dasar kami pelit. Aku mencintaimu apa adanya, iprok cenah. Leuleuh pamajikan tetangga menor mah mata nama leutot. Heuy bapak, belikan. Baca kitab Quratul Uyun. Di dalam kitab Quratul Uyun nih, wajibu alai alatu tandifi, wajib ka bapak-bapak belikan alat-alat kebersihan. Aya di kitab lah teh. Wajibu alai alatu tandifi, wajib ka salaki belikan alat-alat kebersihan. Sampo kewajiban salat, sabun kewajiban salat, gosok gigi kewajiban salat, jangkelek reksona kewajiban salat. Aya di kitabna, tanggung jawab pula aya di kitabna eta. Wajibu ala tukang dikit. Di kitab Quratul Uyun, yang kitabna, mesti nyawa dengekeun belah. Bahkan amun teh kita seru jeung salaki, nya kita smash meo jeung salaki. Wajib ngalakeun cai salaki teteh. Nu wajib ngalakeun cai mandi junub. Salaki teteh mah atuh teu sabun teu sedeujeuk atuh geus gadangkak bae ulah ka mana. Manehna nu wajib ngalakeun caina. Bener aya keteranganna. Ya kayak gadangkak bae nya. Gadangkak bae kakak wajib gitu. Ulah macam-macam salaki. Ya. Di kitab Quratul Uyun wajib belikan baju setahun 2 kali. Osok dibelikan osok tilok. Wajib. Cek ibu-ibu, cocok aing cocok ya Ustaz, cocok cenah. Sampai dibelikan baju aing. Atau bener tidak ada keterangan ayah. Jamaah, alhamdulillah. Eta nu kukula diterangkeun tadi, eta teh arana irhas. Naon cenah? Irhas eta kehebatan dan keluar biasaan yang diberikan Allah. Khaliq lil adat di luar nalar manusia. Jang calon nabi masih calon.
masih calon nabi arana Irhas. Makanya Kangjeng Nabi mah keleutik ulin jeung babaturana eta aya reuteuk nyawa reuteuk. Reuteuk eta mun cek orang pekong mah awan. Amun Kangjeng Nabi ka dieu awan nuturkeun. Pindah deui nuturkeun deui. Pindah deui nuturkeun deui. Orang Mekah aneh, kok eta awan nganuturkeun Muhammad bae. Tah eta arana Irhas. Kelebihan dan keluar biasaan yang diberikan Allah kepada calon nabi. Amun geus jadi nabi mah lain Irhas, mukjizat arana. Paham? Paham tuh ya? Eta Irhas. Anak teteh amun isuk-isuk sok ngeluh tilok hayang sarapan. Uduk sabungkus, kupat sabungkus, jajana 15.000, jang nabung goceng, jang bayar uang kas 10.000, betul? Kangjeng Nabi mah tilok minta sarapan ke Abu Thalib jeung ke Abdul Muthalib kakakena disebutkeun tina kita. Pagodamang tata bibai jam-jama pas Kangjeng Nabi mah isuk-isuk tilok lapar, tilok minta sarapan. Karena naon? Wawada maktada bibai jam-jama pas unggal isuk ka sumur jam-jam nginum 3 kali celekup sarapan eta. Kangjeng Nabi belum pernah minta sarapan seumur-umur. Luar biasa. Melihat ceramahku apa melihat ketampananku? Lain di palongo bilang Allah Akbar. Jamaah, mudah-mudahan yang ada di sini sehat jasmani dan rohani. Jasmaninya sehat berarti penyakitan gitunya. Rohaninya sehat berarti teboga kapusi, teboga karungsinya. Sang naon boga duit ge aya pusing bae mah nya. Betul. Kerudung merek Joya, mau kena gelombang cinta, makan di restoran bintang 5, ikannya ikan nila, minumnya Coca-Cola, tapi suami kegoda oleh anak SMA. Sakit hati. Betul. Sakit hati. Salakina anu bagernya. Amin gitu. Udah galak doang si Bilar. Gak ada yang masih Lesti ditabokan cenah. Terus ditabokan dibancingkeun. Betul. Makanya cek ulah ibu-ibu wari dahar nu buat gede nu loba supaya awakna gede gendut. Amun salaki marah teu bisa ngabantingkeun malah manehna dibantingkeun. Ieu hirupna kepo wae di ibu-ibu urang pengarengan mah si Lesti damai malah dewek nu sewot. Aneh, Pak. Ngade-ngade si Lesti kuat di sekarang mas deui cenah betul. Aku lama apa eta lagu si Lesti? Untuk apa harta dunia ya? Bila tak ada cinta yang menyerta ya? Bener tuh? Eta kula nyanyi kos itu di hari pamajikan kula kuat dibalas ku pamajikan kula. Cek kula teh umi kata si Lesti gini ya. Untuk apa harta dunia bila tak ada cinta yang menyerta? Dijawab ku pamajikan kula. Untuk apa harta dunia? Untuk beli beras, untuk beli gas, untuk beli mobil, untuk beli rumah, untuk beli pampers. Bisa baik dasar wadon. Allah Akbar. Jamaah. Tah nu diomongkeun ku kula tadi geus eueuh teteh eta mah tinggal cerita di kitab. Tinggal cerita geus moal manggi. Wari kumaha urang sebagai umat Nabi, ieu urang banyak kelan ieu bae ieu tah. Mana? Di pada ieu biasa mah ieu.
akhlak rasul Allah eta nu dicekelan kurang euy aplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Wih, ngomong aplikasi. Naon aplikasi? Pakai. Ulah mau ngomong bahasa Inggris hebat kayaknya. Percaya tuh. Orang dia ukuran di bagian bahasa Inggris sama menit pasti pinter. Percaya tuh? Oke. Anjing bahasa Inggrisnya naon? Dog. Iya kursi naon kursi? Chair, bener. Berarti kalau anjing kecepet kursi dog, chair. 2 anjing kecepet kursi dog, chair. 3 anjing kecepet kursi dog. Anjing sakandang kecepet kursi dog. Laju pinter bae di bagian pulang. Laju pinter bae di bagian pulang hebat ya orang barengan. Ulang ngomong nanya bahasa Inggris. Kunci lagi buka tiru di mah. Kunci Inggris. Udah. Ayat kenteng dek lagu naon bahasa Inggris. Newel bener bisa amat. Newel. Kenteng dek lagu newel. Selain pintar bahasa Inggris, ulama pintar bahasa Mandarin, bahasa Cina, pintar. Ayah budak letik naik sepeda labu deh naon. Ipan pintar kan orang dia aja. Can lihai, bener. Can lihai. Amun geus lihai mah, walaku. Ya, amun geus lihai mah. Ibu-ibu buka hutang. Naon bahasa Mandarin? Salah. Cicilan. Ulah diturutan budak ajaran sesat kan. Jamaah pakai akhlak Nabi, terutama aja anak kurang. Karena anak kita ini sedang diserang oleh S3 eta lain dokter. S3 eta singkatan. S yang pertama show, pertunjukan. S yang kedua science, ilmu pengetahuan dan teknologi. S yang ketiga seks. Jadi anak-anak kita ini sekarang sedang diserang oleh program barat, yaitu S3, show pertunjukan, sains ilmu pengetahuan teknologi, dan seks. Amun tuh percaya ya pokoknya diberi contoh. Woi budak, Ocil, lihat ke sini. Ocil, di TV ada pertunjukan show koski ya. Gucek selebel. Gucek selebel. Gucek selebel. Saha anak. Ya kok si Dede. Ayo. Ini bukti bahwa anak kita sudah diserang oleh show pertunjukan. Ya. Benar. Begitu sulit lupakan karena rehan itu. Ayo bisa coba, ini bukti real. Ayo bukti nak bukan sekedar ngomong. Coba diserang oleh pertunjukan. Betul, badannya besar, tangannya kalau mengauk, yang lain pasti tirek. Tahu? Ayo, coba, neku kumaha tuh. Ieu sarua bae mana ge sarua bae main TikTok. Hanya dia
jantung, tempat nyarin, tempat bermain, tempat curahan hatian. Ini di luar. Coba. Ini buktinya, Bu. Anak-anak kita sekarang sedang diserang oleh show pertunjukan. Wal bisa dilarang, kumaha carana dilarang. Makanya kajilah nyanyi-nyanyi kos itu mah nu penting aya akhlakan. Ajaran kurang, akhlak sasalaman. Lawak kan aja dulu luhur-luhur. Ya. Sini. Walina naon tuh moal malah make parakat dibagi tenang deh. Potong kaset amun sasalaman kumaha. Nah, bener. Pas kieu. Aya nu sasalaman kos kieu ya. Aya weuh. Aya kan? Kos kieu aya teh. Budak pikang biasana kos itu. Kos kieu teh aya. Kieu aya weuh. Coba geus urang mah ulah waktu ngaji Fathul Muin, ulah waktu ngaji tafsir. Geus ngaji akhlak baheula, ibu-ibu padahan sasalaman anak-anak bener. Ya, sasalaman mah nya. Kos tadi tah, semanehna. Gitu geus. Bang maju bang. Bang. Tadi. Ibu ge sarua sasalaman jeung salaki kudu aya akhlak. Ibu sasalaman jeung salaki dirorot dengan salaki. Emang batur keur encok. Manya sasalaman jeung salaki dirorot. Kakak kula ge tahampur aja. Allah Rabbi. Oh, sasalaman mah hulu urang, silah urang anu nyamperkeun leungeun salaki. Lain leungeun salaki nu dirorot. Tah kieu ya. Nah. Perasaan rada asem ya. Ini namanya ta'aduban, akhlak. Baca kitab taklimnya. Kalau pengen berkah namanya tabarukan. Dibalikkan leungeunna teteh. Itu tah. Set. Pan pertama kos ieu. Tungkeng lagi. Biar bagi dua tenang bae. Nah, ayo terus. Nah. Asem di bae. Itunya sasalamana ulah dirorot cacantan leun batu doan ya karayu tah gitu teh jadi moal bisa dilarang budak mending kurang akhlakna bae teu naon ari akhlakna bagus ku bisa nyanyi ya teu naon ulah bisa nyanyi doang dusun sasalaman tilok jeung emak jeung bapana pulang sekolah geus main FF aya bapana dilawang kada naon ti bapana dilawang si Udin pulang sekolah main lain kame bapana ya cek bapana cenah Udin sia kabina-bina teuing ajak Udin aku bapak jalema ieu ari naon makana teh ieu mulai ka isuk teh ya amun teteh amun anak teteh endek sakola itu assalamualaikum ulah sok dibere jajan amun anak teteh assalamualaikum henteu assalamualaikum teteh cicing bae eta arana takrir ya dina ilmu hadis ayat takrir ayat akwal ayat afal eta bisa dijadikan landasan hukum takrir eta cicingna nabi berarti amun teteh nyicingkeun anak teteh teu sasalaman teteh bakal dituntut ku Gusti Allah seolah-olah teteh setuju bahwa budak eta tes sakola tes ngaji menang teu sasalaman arana takrir cicing bae teteh bakal dituntut di akhirat wah siap
bener lain tagaan. Dina ulumul hadis ayat takrir, ayat akwal, ayat afal. Kalau kita mendiamkan anak kita yang gak assalamualaikum masuk ke rumah, kita bakal dituntut oleh Allah. Berarti kita setuju. Ya, betul. Nah, makanya ini ya orang kudu ayah hasilan mulu dan capek-capek orang timah ngantuknya. Atau orang menulis sinetron banyak. Orang menulis Liga Inggris aja lah. Kemarin si Halan tuh main sih ya. Nomor 9. Untung si Kevin De Bruyne datang ngegol tuh. Tah tehnya kedua teh amun teteh ngaku tukang ngaji sok ngaji banyak ibadah ulah kitu-kitu baik teteh kudu aya perubahan terutama bab fikih dengke misalkan bab cair ya kan bab cairnya di kitab mana baik kita Sapina, Fathul Qorib, Riyadul Badiat pan ayat al-ma'u qalilun wa kasirun cair teh aya cai saeutik jeung cai loba ai cai saeutik teh dunal kulataini kurang 2 kula ai cai loba eta kulataini pa aksaro 2 kula lebih wal kieu teteh amun mandi junub misalkan teteh make cai kolil make cai saeutik saember cai saember eta saeutik amun sakula ukuranna sameter kali sameter kali sameter eta cai loba arana dikobok di meunang eta mah ya misalkan urang make cai saeutik eta teteh coba deuleu ulah sampai deket-deket ka ember beusi naon beusi ieu cacapretana balik deui ka ember eta arana mustakmal teteh main ceretna teh balik deui ka ember kuduna emberna diteungeunna di rada luhur gayung lagi itu nyuk datang dijebur gitu lain dihandap dijebur atau balik deui ka dinya cairna ieu arana mustakmal teu sah mandi junubna tah kudu ka dinya urang aya sok ngaji mah nya pake ieu urang melotot doang nya betul aju anu jibeu onak dan anu jibeu anu gendut lah awewe pan macam-macam berat badan 40 ke bawah awalnya cekil 50 sampai 60 ideal 70 sampai 80 eta semok 80 90 montok 100 kaluhur tower cai awewe anu semok anu gendut biasanya beuteungna aya 7 lalipatana betul bener tuh ya bapak hati-hati kudu boga pamajikan gendut amun mandi junub eta beuteung kudu digibrig-gibrig ih teu percaya atau amun teu digibrig-gibrig teu sah cairan teu nyampe kan mandi junub eta syaratna isolul ma'i ala jami'il badani ngadatangkeun cai kana sakabeh badan eta penting akan lagi petanda makanya amun ngaguyur bari jeung digibrig-gibrig gitu tah bapak-bapak deulekeun pamajikanna mah di junub doraka geus pamajikanna nu banjur bapak nu gibrikeun bener ieu mah sanajan bari jeung ngomor tapi apikeun ya kitunya amun aya sisit lauk cacing hade itunya kutek neng mana nih anak gadis nggak boleh pakai kutek neng ya pakai pacar aja apalagi pacarin aku Allah tuh itu tak terus hasil ngaji eta selain jang anak kurang selain jang urang tadi praktek mandi junub praktek kasalaki urang ulah dusun kasalaki mah mun salakina balik dagang ku istri di papa gancang
kantong pinuh basana akang, kantong kosong anjing belang. Kasalaki eta hewa bayar untuk boga duit. Betul, monyong bibir kali doang bimoli. Bibir monyong 5 cm, 15 cm malah mah. Masya Allah. Layani suami karena awewe eta loba pahalana jeung loba dosana. Betul. Anu sok loba muludan saha? Ibu-ibu rojaban anu sok pase jeung mitoha, anu ndek nengkol ka kanan sena ka kiri, anu sok ngaridit panci cek Kangjeng Nabi anu loba di neraka eta nyaho. Kangjeng Nabi survei ka surga jeung neraka keur Isra Mi'raj aya di kitab Gardi eta ternyata anu loba awel aneh Pak, padahal mah loba ngaji eta naon? Karena awewe mah gampang neang pahala jeung gampang neang dosa. Baca kitab Adabul Mar'ah. Dina kitab Adabul Mar'ah aya keterangan wa qiblatuha ila zaujiha mislu qiblatil hajaril aswadi. Nyiumna anjeun ka salaki pahalana sarua jeung nyium hajar aswad. Pohara umroh makwari 30 juta eta ge can kubu nyium hajar aswad. Di imah di kamar sorangan ayah hajar aswad. Ustad kumaha salaki kula mah hideung aswad jasa eta. Diteruskeun keteranganna di dalam kitab Adabul Mar'ah. Wa naumuha ma'a zaujiha mislu naumil ka'bati. Heesna anjeun jeung salaki sarua jeung hees di Ka'bah. Wara. Ustad kumaha mun bau kelek sarua bae Ka'bah keneh tadi. Luar biasa. Tapi masarat tahu bijabi umuriha. Anjeun kudu nyenangkeun bae ka salaki kumaha bae kayaan anjeun. Kadang-kadang kan urang sok monyong bae ka salaki. Tah eta nu nyieun asup neraka. Hayang asup ka surga hayang. Hayang nyawa syaratna. Dengekeun. Amun hayang asup ka surga eta mah gampang syaratna. Kasalaki ulah hewa lamun boga bikang 2. Suwe. Kuduna kumaha salaki datang langsung tangkep ku ibu. Berapa make parfum lah tadi? Beakeun parfum teh cenah naon? Ulah curang salaki nu meulikeun diberekeun ka tukang ojek. Ayeuna kae sing salaki make sopel, ayeuna ngojek make parfum. Atuh untung tukang ojek. Salaki nyium atuh apait. Allahu Akbar. Pulang ke Jakarta kangen ka ibu pohoan horengan make kutang doang. Kutangna aya panitihan. Salaki nangkep ka cocok. Geus kutangna bagus mah. Ieu mah anu kirina beureum talina. Anu kanana hejo eta ge tali plastik beunang balak karupuk kemari. Nu bener teteh ngalayan salaki nu bang. Nu bener. Amun salaki pulang jinkeun kopi. Usia hayang kopi. Mana kopina? Bismillah. Ngalamun be salaki. Bagaimana aku kan betah di rumah. Setiap pulang kerja engkau tiada. Jangankan menyambutmu dengan senyuman manismu, secangkir kopi pun tak tersedia. Ayang ku pulang malam karena
tak tahan mencari hiburan di luar rumah. Salahkah aku, dosakah aku bila diriku tak lagi setia? Hayang kopi. Akhirnya karena ibu nyeunkeun kopi, salaki neangan warkop. Yang sorangan warkop pelayanan ge make skincare. Bibirna ge beureum doang tos ngakan pitik 17. Wedakna ge medok 7 cm. Ieu na alisna ye doang pagar Kabupaten Tangerang lempeng. Allahu Akbar. Coba. Akhirnya manehna selfie jeung si Mbak kita selfie. Lalaki mah kitu anu gelis selfie cekrek di upload di Facebook kanyahoan Kubi Marni. Cek diskusi teh Marni ieu lain salaki sia. Ih heueuh eta mah ka Udin. Cek di Marni. Cantik memang aku akui, usia muda pun ia miliki, tidak seperti diriku ini yang sekarang jarang dandan lagi. Pantas saja dirimu mabuk kepayang, dirimu lupa daratan hingga aku kau tak pedulikan. Gara-gara kopi. Makanya amun salaki pulang tawaran ku ibu. Tadi diukeun urutan salaki mah ye. Di ping anu paling kiri. Kelemahana terus kaluhur awas anu macok. Tanyaan ku ibu. Abang mau yang mana? Kopi apa susu? Abang mau ngopi dulu apa abang mau nyusu dulu? Kalau abang mau ngopi, neng punya kopi kapal api. Kalau abang mau nyusu, neng mau buka dulu. Kalian susu dah lu dibuka, mau jadi sarege. Jamaah, yuk orang simpulkan lah seperti. Ya pertama orang kudu hormat ka ulag. Kedua amun dek ngalakukeun kegiatan hade niatna kudu had. Terus Nabi Muhammad lahir di mana tadi? Eta. Proses lahirna kumaha? Eta. 3 bulan bisa naon? Tangtung. 5 bulan bisa naon? 9 bulan bisa naon? Alhamdulillah. Coba ngaji getarnya. Sakitu bae ulah hampura. Di suarana aduh. Kaisuk pura dirinya tadi rajek. Kaisuk. Dia di ono. Can eureun geus sabulan. Karak sapoe eureun. Ieu panggung ka 40 hiji anu undang aya 50 hiji. Aduh, 10 deui. Alhamdulillah, pamajikan kula seuri bae. Ulah encan asup kalawang geus ditangkep we kumaha. Tapi ngodok ka dieu tah. Emang ustad begitu amun ka mana pasti ditanya. Ku masyarakat ditanya kok mau ku pamajikan. Abi mau kemana? Mau ngeriung. Pulanglah pasti kudu mau barat. Amun jangan